Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa wadia balad tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng betepang dong diserangaki dina acara anu maneh nyata dongeng Sunda ti naga tepas Sunda YouTube. Alhamdulillah wengi ieu pamirsa kitu ngadongeng deui saparantosna nembe ngadongeng sakali dua kali nya. Kamu sibahan deui. Janten rawan banjir di lembur aki teh nya kumargi dipalih wetana ka Bandung ku jalan tol janten cai teh tiasa meuntas ka wetan. Jalan tolna luhurnya. Dipalih tonggohna oge dilandeuna Sep gunung sareng leuweungna ku iya dipelakan naon sawit pamirsa janten hujan ageng teh cai langsung turun teh tiasa katampung ada nabi katahan ku kakayon arageng datos teu aya nya ayeuna mah sawit mah teu tiasa nahan cai janten kitu salian teh eta oge walungan anu ngadeetan nya aya sedimentasi kedana mah pemerintah wami aya nu ngadangukeun nuju ngadangukeun ieu dongeng pemerintah khususna Kabupaten Pandeglang mangga diantos kerja nyatana nya kangge penanggulangan bencana banjir kumargi da tandina mah sanes wilayah rawan banjirnya puluhan tahun aki di dieu teu aya banjir tapi sabarantosna aya tol aya sawitna Sep leuweungna Sep ku sawit janten kieu ya janten mangga anu nuju mangku jabatan diantos ketakna tarekahna nya pamirsa kumaha daramang sadayana alhamdulillah pamidaramang mamugi we sadayana teu kirang naon-naon nya aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapapaosna sehat lahir sareng batin jembar manah gampil rezeki sareng tebih tina balai urang geureuy naraskeun dongeng Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa dina jejer carios Pangeran Ranggawita. Urang geureuy ka bagian nu katilu parasa makna saur bajigurna mangga kaparayun sadayana prung Angin ngahiliwir ngoya gendang daunan. Lalaki tengah tuwuh di bayu coklat teh sila di hareupeun Jawara Pedang Dewa. Tatuna geus pulih, geus cager diubaran ku Sanjaya. Paroman si lalaki anu kumis jeung janggotna geus kulawu teh katempo alum. Manehna neuteub kajauhna tuluy malik ka Sanjaya. Hatur nuhun Jawara. Ajeun geus nyalametkeun nyawa kuring. Ceuk eta lalaki bari seulina katempo dipaksakeun. Geus jadi kewajiban pepada manusia silih tulungan mah. Ari paman teh sahana Raden Pamanah Jiwa walon Sanjaya. Geuning anjeun wawuh jeung Gusti Pangeran. Di mana ayeuna Gusti Pangeran Pamanah Jiwa? Si lalaki katempo curingha. Kuring sabenerna mah teu wawuh. Ngan bae tadi sempat ngadenge. Salah seorang wanoja di baju biru nyebut kajajakan nu mawa panah nyaeta Raden Pamanah Jiwa. Raden Pamanah Jiwa tadi teh rek dibawa ku wanoja di baju biru anu ngaranna Hawani jeung Hawana. Tapi ku kuring dicegah. Sawaktu kuring tarung ngalawan dua wanoja eta. Raden Pamanah Jiwa aya anu ngiwat. Disamber ku hiji bayangan anu kilat naker. Teu katohyan saha anu ngiwat nama.
Wajau pasti golongan orang-orang pasanggrahan leuweung tutupan. Gerendang si lalaki bari panona nyawang deui ka jauhna. Anya kuring teh Ki Marhatu, panakawan sekaligus pangawalna Raden Pamanah Jiwa di Kerajaan Gondangpura. Si lalaki tengah tuh ngawanohkeun ngaranna manehna inget bieu Sanjaya nanya. Ngaran kuring mah Sanjaya Ki. Pareman Ki Marhatu katempo rubah panona gular-gilar kaluhur kahanap ni teh nantang tungan Sanjaya. Sanjaya galunggung ieu teh anu kakoncara ku gelar Jawara Pedang Dewa Tea. Nya Ki bener. Kuring Sanjaya galunggung. Gening Ki Marhatu apal ka kuring? Saha anu teu apal ka Jawara Gagah Sakti tukang ngabasmi kajahatan. Di Kerajaan Gondangpura mah salira teh tos tenar pisan. Jadi sabiwir hiji lalampahan kajawaraan salira teh. Meh diunggah warung kopi jalma-jalma rame ngobrolkeun ngeunaan lalampahan Jawara Pedang Dewa. Ayeuna dikersakeun pisan paman tiasa penak paamprok Jonghok sareng salira Raden Jawara. Sanya seuri disebut Raden Jawara kitu teh ku Ki Marhatu. Ulah nyebut Raden ka kuring mah paman. Da kuring mah lain turunan ningrat. Sebut bae ngaran kuring Sanjaya supaya leuwih loma. Sumuhun Raden Sanjaya Jang Sanjaya. Tah. Ayeuna kuring teh hayang apal paman. Sahari Raden Pamanah Jiwa teh sarta kunaon tepi ka diarah-arah ku pihak pasanggrahan leuweung tutupan. Samemeh medara lakon atawa katerangan Ki Marhatu dehem heula sabora kali. Ngabaseuhan heula neureui ciduhna ngabaseuhan ti corona tuluy karek cumarita. Raden Pamanah Jiwa teh Gusti Pangeran putra mahkota ti Kerajaan Gondangpura. Putra tunggalna Gusti Prabu Darmakesuma. Anjeunna diarah-arah ku pihak pasanggrahan leuweung tutupan ku sabab dua hal. Anu kahijina pikeun meruhkeun Prabu Darmakesuma. Sanggan daek masrahkeun Kerajaan Gondangpura ka Ratu Danyang Demit. Nu kaduana pikeun dijadikeun tumbal ilmu hideungna Ratu Danyang Demit. Pikeun nyampurnakeun ilmu sasabna eta Ratu Danyang Demit teh butuh getih ningrat. Getih biru turunan para ningrat. Pikeun dipake mandi di tiap malam Jumat Kliwon. Leuweung tutupan teh tapal wates Kerajaan Gondangpura. Heubeul mah aman. Disabrak Ratu Danyang Demit ngadegkeun pasanggrahan di eta leuweung. Menak-menak atawa para ningrat anu ngalola wilayah kadipaten di sabudeureun wewengkon leuweung tutupan mimiti kaganggu. Jajakan ningrat anakna para adipati mimiti diculikan pikeun dijadikeun tumbal. Diarah heula ka perjakaanana tuluy malam Jumat Kliwonna ditandasa pikeun diala getihna. Kadipaten Tutugan oge Kadipaten Kubang Bale. Ayeuna teh geus biluk taluk ngabelot ka pihak Ratu Danyang Demit. Sanjaya ungut-ungutan ngadengekeun keterangan ti Ki Marhatu. Nah tadi tumpas bae orang-orang pasanggrahan leuweung tutupan teh Ki. Nya maksud kuring mah ku pasukan Kerajaan Gondangpura. Pernah eta ge Gusti Prabu nugaskeun Kanjeng Senopati Wangunjaya. Anu maksudna pikeun numpas urang-urang pasanggrahan leuweung tutupan. Tapi sanajan mawa 1000 prajurit cara dibantu ku 3 urang jawara karaton. Senopati Wangunjaya teh gagal. Anjeunna sarta 3 urang tokoh silat karaton gugur di leuweung tutupan.
mulang ukur ngaran. Ukur welasan prajurit anu bisa mulang kitu ge dina kayanta tujeng kalaparan. Leuweung tutupan teh leuweung sanget. Dieu si kurupa-rupa sato galak sabangsaning maung ajag biruang jeung sato galak sejena. Salian eta dieu si oge ku bangsa dademit siluman dewa jeung arwah marakayangan. Tiap poe di eta leuweung turun bae halimun atawa pepadut kandel anu bisa nyasabkeun jalma anu asup ka eta leuweung. Di jero leuweung oge aya jungkrang anu jero. Nya bisa jadi pasukan Gusti Senopati Wangunjaya teh cilaka heula. Digebrus ka jero jungkrang ku alatan kapoekan ku pepadut atawa halimun. Samemeh adu harupan secara langsung yang pasukan Ratu Danyang Demit. Ti sabra kajadian eta, Ratu Danyang Demit nyupata ka kerajaan Gondangpura. Yen moal turun hujan di wilayah kerajaan Gondangpura, samemeh Prabu Darmakasuma masrahkeun kursi kerajaan ka Ratu Danyang Demit. Nyatana eta supata teh jadi kanyataan. Saya 7 bulan leuwih halodo teureun-eureun di Gondangpura. Teu sakali ge hujan turun dina taun ieu. Rakyat kacidari puhna kiwari teh. Tatanena loba nu rusak jeung gagal panen. Anu iinguan oge sarua susahna. Sawawe se nyaran jukut anu seger geusan parab ingon-ingon. Ngadengi keterangan panjang lebar ti Ki Marhatu, sanjaya ngahulang sakedeung. Hatena ngarasa karunya kana nasibna rahayat Gondangpura anu keripuh kahirupanana ku sabab halodo panjang. Sageus mikir sakedeung sanjaya pok nyarita. Paman, ngeunaan masalah halodo mah muga-muga bae kuring bisa mantuan. Sabab ieu mah lain halodo asli. Nyatana di lembur anu kaliwatan ku kuring samemeh tepi ka dieu masih keneh turun hujan. Lamun kitu mah jang sanjaya ngiring bae atuh sareng paman. Urang ngahadap Gusti Prabu bae di karaton sakantenan paman prayogi pitulung tijang sanjaya minangka jantan saksi di wadna putra mahkota. Pami paman laporan nyalira bae bilih Gusti Prabu teh jadi salah sangki. Nya paman, kuring bakal marengan paman Marhatu ngahadap ka Prabu Darmakasuma. Geus sapuk kitu mah. Ki Marhatu dibarengan ku sanjaya lumampah ka karaton Gondangpura. Ki Marhatu tunggang kuda coklat sedangkan sanjaya tumpak kuda hideung bogana Raden Pamanah Jiwa. 2 kuda ngaberetak lumpat tarik, mapai jalan satapak nyesakeun ka kebul anu mulek di satu kangeunana. Pamirsa sadayana ulah hilap dongeng dialpukan ku afiliasi di Shopee sareng Lajada. Kanca wargi teu Sunda anu tos biasa nepi ngalanggan balanja di Shopee atau nabi Lajada tiasa belanjana ngalangkungan produk-produk nu dipajang di dongeng Aki. Klik we salah sawiosna nya bade buku novel, bade ikat, bade pangsi, bade naon bae nu aya. Klik pilih salah sawiosna nu aya seratan Shopee atau nabi Lajada kumaha pamirsa hoyongna. Sabarantos diklik engke pamirsa bakal lebet ke aplikasi Shopee sareng Lajada. Sabarandosna pamirsa lebet mah ke aplikasi Shopee atau napi Lajada pamirsa bebas bade kulah galeuh naon bae oge nya. Sakahoyong sapangabutuh pamirsa bade ngagaleuh naon bae mangga sakahoyongnya. Akiman teu ngawajibkeun pamirsa kangge ngagaleuh produk-produk anu dipajang di dongeng Aki eta mah ukur cukang lantaran cukang komunitas alias link nya kangge lebet kana aplikasina. Hatur nuhun anu berantos ngeresakeun balanja online ngalangkuan produk-produk nu dipajang di dongeng Aki. Hatur nuhun oge
nu parantos teras ngarojong kana pedanan-pedanan dongeng aki. Urang keureuh deui nya dongengna ku balanjana pamirsa. Ngalangkungan produk nu dipajang di dongeng aki sami sareng ngabantos kana kabajengan ieu channel. Prung urang teraskeun. Gancangna carita, Ki Marhatu jeung Sanjaya geus tepi ka karaton Gondangpura. Malah mah geus ditarima di Paseban ku Prabu Darmakesuma. Ki Marhatu langsung laporan nerangkeun kajadian anu geus tumiba sarta karanapan ku dirina jeung Pangeran pamanah jiwa. Kitu kaula nun anu parantos kajantenan teh minangka saksina nya ieu. Abdi nyanak pun Jawara Pedang Dewa. Paroman Prabu Darmakesuma katempo amek campur jeung rasa haliwang. Paman Marhatu, ieu teh salah anjeun. Kunaon moro mencek ukur paduduan bae. Laina mawa prajurit pangawal. Cek Prabu Darmakesuma bari muncereng ka Ki Marhatu. Ampun Gusti Prabu. Isim abdi parantos nyanggemkeun ka Gusti Raden oge supados nyanak pasukan pangawal. Tapi sanggem Gusti Pangeran teh mantenan nolak saurna mah rame teuing upami moro mencek rombongan mah. Engge cenah mencekna sok nyarumput tara kalaluar margi ngambe bau manusia. Tah eta kunaon anjeun bat nurut bae kana kaula. Minangka nu jadi pangasuhna sakuduna anjeun anu boga tanggung jawab kana kasalamatan anak kaula. Bisa milih mana anu leuwih aman. Naha paduduaan bae atawa dikawal ku pasukan prajurit pangawal karaton. Apana anjeun teh pangasuhna paman. Jadi anjeun kudu bisa mastikeun keamanan anak kaula. Ki Marhatu teu wani ngajawab deui. Sabab lamun geus nampo rajana bendu manehna teu wani pikeun ngawalon deui. Ki Marhatu ukur ngeluh tungkul kawastawanan perang. Ningali kitu Pok Sanjaya anu nyarita. Hapunten Kanjeng Prabu. Paribaos abdi mah sanaos Raden pamanah jiwa dikawal ku puluhan prajurit ge. Kajantenana moal benten. Margi dua wanoja hawana jeung hawani eta mibana ilmu anu luhur. Salian teh eta aya jalmi sejen anu leuwih sakti ti dua wanoja eta anu ngabantuan pihak pasanggerahan leuweung tutupan. Adenge kitu Prabu Darmakesuma neuteup kaluar Paseban kawasan nu jauh panindeungan. Ngarahuh tuluy narik napas panjang neuteup deui ka Sanjaya. Jawara Pedang Dewa, kaula nganuhunkeun pisan ka salira nu geus bebela ka anak kaula. Cek Paman Marhatu, salian teh eta salira teh bisa nurunkeun hujan, nah bener eta teh. Kanjeng Prabu, abdi teu tiasa mastikeun hujan bakal turun atanapi henteu. Mung bae abdi teh sejana rekah. Mugi-mugi wae tarekah abdi dijabah ku mantena. Lamun kitu, sok atuh. Coba upayakeun sangkan hujan bisa turun di Gondangpura, Jawara Pedang Dewa. Unjuk sumangga Kanjeng Prabu. Sanjaya harita langsung ngalengkah keluar ti Paseban. Dituturkeun ku Gusti Prabu Darmakesuma. Di satu kangeunana nuturkeun oge Paman Marhatu alias Ki Marhatu jeung para prajurit jaga anu di luar geus ngajajar. Di tengah-tengah pakarangan karaton anu lega, Sanjaya tanggah neuteup ka langit. Sanjaya ngawatek aji sayuti bayu alias sayuti angin
sayuti banyu alias sayuti cai serta sayuti geni alias sayuti seuneu sakaligus tiluanana. Awakna ngageter dua leungeunna ranggah ke arah langit tuluy digerakkeun ka ditu ka dieu. Ngadadak angin tiis nyeor ngagelebug manit tarik. Tatangkalan ting palalna dang-daunan mawur torelap di langit gelap norelap. Mega hideung datang pagulung-gulung. Langit jadi angkeb poek kupi hujanan. Torelap geleger, torelap geleger guludug jeung gelap patutur-tutur. Prabu Darma Kesumah Ki Marhatu jeung para prajurit jaga molohok nyaksian eta kajadian. Teu lila gebret bae hujan turun maninga gebret cai kawas anu dicicikeun ti langit. Menyaksian salian ti Kasima oge jadi gumbira. Ki Marhatu teh sirikna surak nampa hujan ngadak turun badag di gondang pura. Bener-bener hebat Jawara Pedang Dewa teh. Gereneng Prabu Darma Kesumah barijung kumacerek kataji ku pangabisana Jawara Pedang Dewa. Hebat, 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 hebat. Hatur nuhun Jawara Pedang Dewa. Cek Prabu Darma Kesumah mapag Sanjaya anu harita nyamperkeun ka arah dirina. Sanajan kahujanan manitarik, awak Sanjaya eueuh nu baseuh. Sakeclak ge cai teu wanieun maseuhan awak Jawara Pedang Dewa. Ulah kapalangnya nulung Jawara. Kaula meredih minta tulung ka salira. Salametkeun jiwana kaula. Ngadenge kitu Sanjaya ukur mesem. Tapi tuluy ngawalon. Geus kawajiban papada manusia pikeun silih tulungan mah Kanjeng Prabu. Jalma-jalma kawas Ratu Danyang Demit mah memang kudu dibasmi. Lamun kitu urang syawala anu daria di karaton. Paman Marhatu, angkir Paman Pati Braja Kumala sarta kasepuhan Jawara Tumbak Dewa pikeun gempungan di karaton. Bejakeun gancang kitu. Ceuk kaula. Prabu Darma Kesumah marentah ka Ki Marhatu. Penjek sumangga Gusti Prabu. Ki Marhatu teu baha manehna ku hormat tuluy ngaleos pikeun ngalaksanakeun tugas ti rajana. Gancangna carita di karaton geus ngariung pikeun sawala atawa gempungan. Calik dina kursi Gilang Kancana nu urung herang ngempur. Kusabab dijieun tina emas murni jeung ditaretes inten juminten. Calik gagah Prabu Darma Kesumah. Dihareupeunana anak Kaksila, Patih Braja Kumala, seorang lalaki umuran 60 tahun anu katempo gagah jeung awakna keker. Sepirna katempo bebaling bingan make papakean ginding hasa urang Patih. Bukna digelungkeun ka luhur dipapaes ku hiasan iket tina emas. Bukna masih katempo hideung kabeh teu katempo aya huis najan ukur salambar. Kumis jeung janggotna kanal tapi na rapih. Hiji keris anu sarangkana tina kain Nogosari anu diukir rapih nyelap dina cangkeng tukangna. Digigireun Ki Patih Braja Kumala, sila saurang lalaki umuran 70 tahun. Make baju panjang tina saten warna beureum.
Bukna anu panjang diuntun buntut kuda geus kulau warnana. Sabab geus loba huisan, tapi sanajan geus kolot awakna masih katempo wowog. Panonna oge seukeut rancingeus. Kumis jeung janggotna tepung panjang sadada. Eta lalaki teh kasepuhan karaton atawa kokolot tokoh silat karaton anu katelahna teh Jawara tumbak dewa. Sedengkeun Sanjaya Galunggung si Jawara pedang dewa mah nangtung di sagigireun Prabu Darmakasuma. Dina kayang kitu kolebat jorelat jeleng kalayang jeleg. Ada kaya hiji bayangan nu asup ka jero karaton tuluy ngabadaga nangtung dihareupeun Gusti Prabu Darmakasuma digigireunna Patih Brajakumala. Kabehan ngagebeg reuwas neuteup nu anyar datang. Si oreng nu anyar datang teh saurang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedengkeun leungeun katuhuna mah nyakla nyiru anu disuhun dina leuhur sirahna. Aduh, keur gempungan mani eueuh kueh-kueh acan ieu. Gusti Prabu masok kitu teu karunyaeun kasih kasep can eta can mumuluk teh ti isuk. Ieu sok tah. Ibi mah hideng pangyanakeun awug nu amis rawas kareueut matak dedeyeun bari jeung haneut keneh tah ieu kukurawuna alias rob jagung sok disaruguhan atuh gempungan atawa sawalang ariungan mah ieu Kanjeng Prabu. Mani kawas lain ni kerajaan wae ieu teh, kawas lain ni karatonnya mani sepi. Daya opieunana. Pamirsa sok jarajan heula ieu Ibi. Kabeneran dagang deui. Geus banjiran kamari teh. Karunya si Aki geti lelep. Nya bumina nya kiosna pokona mah hawatos pamirsa deh. Ibi gitu pika ceurik. Pohara pemiarsanya, duh. Kuno rojolna Bisarwiti ka karaton Gondang Pura. Urang cekapkeun heula atuh nya dongengna dugi ka dieu. Lalampahan Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa dina lakon Raden Ranggawita bagian nu katilu pamirsa. Urang cekapkeun heula dugi ka dieu, urang teuneun heula di handeuleum sieum geus sampeureun, urang tunda heula di hanjuang siang geus sanalaeun, urang samper deui ke di bagian anu salajengna. Mugi teu aya halangan harungan oge banjirna teu dongkap deui pamirsa nya duh meni banjir wae di aki teh. Palai ngalih ngan teu acan aya waragadna we ieu teh. Mugi-mugi we nya pidoana ti sadayana supados lancar ngadongengna. Mugi-mugi aya dilancarkeun mah nya rezekina lancar oge ngadongengna. Akina tiasa gaduh tempat anu teu rawan banjir. Pamirsa, pangidan sakitu heula dongengna. Matur nuhun kasadayana parantos satya manco satya ngadangukeun satya satuhu salamina nya ngarojong padaran-padaran dongeng Aki nyarengan mang tahun-tahun dina konten-konten dongeng Aki. Hatur nuhun, mugi sadayana aya dina kawilujengan kalancaran segala rupi urusan. Amin. Sakitu ulah nu kapihatur pamirsa kinamit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancur.